Ieu uraian Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dina kitab Asrar. Aya alam teh alam lahut, turun alam jabarut, turun alam malakut, turun alam nasut. Di alam lahut, alam wahdah, Allah didinya nyiptakeun arwah. Geus aya kabeh di luhur roh teh moal kurang moal leuwih. Turun ke alam jabarut. Cak Allah di alam jabarut, "Hai arwah, alastu birabbikum?" Lain teh aing pangeran sia? Cak arwah urang baheula, qalu bala sumuhun. Ya Rabb, abdi teh ciptaan Gusti, Gusti teh pangeran. Nuhun cak Allah, percaya sia. Kabeh eueuh hiji-hiji acan anu minculak, kabeh percaya bahwa pangeran teh Allah. Qalu bala sumuhun, Gusti teh pangeran.